Aduh. Tahun ieu mah cerik gede aing. Jalan-jalan ge henteu, ka dieu disekat, kitu disekat, ka dieu ditutup, ka ditu ditutup. Baju ge teu kabeuli pan ieu. Eh, aya nu mere euweuh. Jalan lodar boga dulur ge KBG, boga batur ge. Aing bede dipelak, batu mah jalan-jalan meureun. Hei, Le. Euy, dia pun teranyang we, Le. Mantap ya, Le. Mah kebiasaan ulinna mau peujeut doang. Dahar heula ge lain ulin mah. Apa? Apa? Ieu mah karuhan kumawakeun mah. Apa? Eh, ngising doangan sia. Geus lah. Beak. Belum. Jangan ngomong sih, Le. Aduh, geus. Bantuin aing ya. Coba aing bere baju ya. Selengin baju hari itu. Le, aing boga baju kurut lebaran kamari dek teh sia. Aya di main tuh lamun hayang ku hendak dicokot. Bagus tuh. Lumayan, Le. Cuman aya kurut rinyu heutik balolong teh kos jala. Sia mere panek mere dek aing geus sia nyar gitu. Sia bisi hayang nu aing aing mah. Bung aing mah belas najis aing. Bisi hayang aing mah, Le, dia atuh Geus geura ka itulah, nyar lah nyar nyar aing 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 geus. Ya, aing dibere elek di sia yo. Tah. Ya. Ih, lonjak jasa. Sial-sial teuing teh si Ogel. Toko aing main rames bae. Teu nyaho aing keur belangsak meureun. Ngising teh budak. Siap, Bos. Anak buahnya kayak ya dong. Operasional meunang meureun teuing lampu lembur. Tuh, Bos. Biasa bakul mah jual. Urusan aing ka dieu minta jatah sia. Ayo mun, bos, saeutik mah. Aing keliling lembur gitu dibere euweuh di desa boro euweuh jeung mudik aing lieur. Pamajikan aing gitu ke paraban lieur aing. Ai karunya karunya teh aing ieu aparat desa. Sarua bae jeung aing, aing cempak ieu ku sireum sia mah. Aduh, ampun pokona mah lah. Rate teh salin teu we tahun ieu mah. Geus lah cicing di dieu ya. Curhat jeung aing. Naon ieu, Bos? Curhat naon ieu, Bos? Hasil geus sabaraha tahun ngajaga desa. Leuwih lah, Bos. Kiraku. Oh, Bos. Ai. Ai. Ampun. Udah teu mere, Bos. Aduh, lieur ieu. Lieur, nyaho lieur. Geus tahun hareup mah milu jeung aing gawe. Gimana, Bos? Nya. Ulah kepincut ku jabatan. Ieu mah keren doang sia kieu. Ah, ngeblangsakeun diri mah jeung naonan sia. Pusing ya, Bos. Aduh. Ngising doangan. Karunya-karunya teuing aing. Ayo mun, Bos, ieu mah ieu, Bos. Bos. Sia teu nempok itu. Aing kos kieu di tadi di dieu ngarokon teu naon henteu, nginum ge cai putih doang tah. Aing coba minta baju ya. Kurang. Oh, aya le dua baju, tapi warna hejo. Asik. Kos GKB daek sia. Haram gak ada sia ngeledek aing. Itu sia dah. Pan aing bener le. Aing pake baju ieu gagah. Oke, lamun hayang mah kudu petang ke lurah. Tah hayang teuing aing. Parah amat le. Ih, aing mah. Geus tuh aing mabur lah. Dari si Ogel. Ayeuna Linmas kadieukeun aing bae. Emosi aing kepancing deui bae yo. Pun diangkat yo. Base camp lah. Aduh, nyiaran hujan. Kena di dieu lemburna. Nanya ke dia ka ditu, oh, bae. Pusing amat ya tuh. Kemana deui nyiarannya? Tuh aya pos ya, ka sono lah. Lebaran karena sapoe, mesti karehe urung ditanya. Karehe sih ya, jangan rapiun. Duh, iya boga si Ujang mani penamanat ya duh. Kudu nyampe ya ke jelema. Tanya ke dia ka ditu, oh jelema. Duh, kudu kumaha ya. Tuh. Lemburnya lembur ieu di dieu mana eueuh jelema jelema acan ieu. Malingnya sia. Malingnya. Jalan yuk, gas lain yuk, gas lain. Wah, Maling lain. kemana? Wah, Maling di mana heula coba heula. Denger maling di mana ieu? Pak, coba ulah langsung ngomong deui, Pak. Ieu. Ih. Capek paling lah ya, paling. Udah heula. Ih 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 ih. Yo yo yo. Aing neangan awak aing. Wah, gas yo, gas. Maling aing. Iya, naon buktina? Weh, beuteung aing tuh. Oi. Wih, sana maling, Mbak. Dan aing neangan awak aing teu kapaing sapoe muter-muter. Awas, yo, diuk we diuk, diuk. Coba nang lalu fotona sugan kenal. Nah, kenal teh kayu. Oke, nang jangan heula. Mana ka itu tuh ronde. Geus, anggeus. Di deui. Kebel teh sekitar dulu lah, dulu. Dulu. Ditunggu nih dia. Oh. Ayo sih nang ya. Aya pokokna siarkeun heula, panggilkeun heula. Siap. Aing ku aya bae di City mah. Ih, aing. Lebaran kieu teh neangan baju, Pak. Pan aing nek jalan-jalan kieu jeung cewek aing nungguan bae asana ieu. Asal aing aya urusan jeung si Tile ku aya bae teh aja aing. Kemana coba aing nyaran bajuna coba kieu mah. Si karung sadi teu di dinya. Aish. Ku aya bae. Ih. Wala arti mah nya. Takut ulah ieu sih. Ih. Tek urang mah karung gitu ah. Ih, karung. Nyaran pusing. Pusing kunaon tuh ah. Nyaran alo. Saha alo saha? Ujang. Urang ka dieu ka ditu teu kapanggih-panggih teh ngaran Ujang. Aya Ujang, Ujang RT. Tapi lain. Aya Ujang, Ujang penghulu, lain. Emang anu di mana gitu? Paneglang. Ah, eta kunaon bisa kos kitu deui dulur bisa leungit gitu. Kronologina kumaha? Keur ieu 20 tahun nu keur ieu. Eta kan si Ujang lah. Ujang jeung ah eta pen ah keur mah susah lah. Oh. Mulungan sampah, mulungan ini gerobak. Apan ke jero tah ka perumahan, gerobak diteun di pas bunderan. Pas balik eta gerobak eueuh. Kemana tuh tah? Atuh makana lagi bingung, pas nanya-nanya nanya-nanya cenah aya di lembur tipar cenah kitu. Terus si Ujangna kemana eta? Atuh makana lagi bingung ya manyaran. Terus capek. Pas saya kapanggih teh jeung alo geus sedih hate mah. Coba coba. Sedih. Bisa aya fotona coba. Iya foto keur ieu lah eta. Ya sebenarnya orang nyarangna gitu tadi kitu sugan ge aya. Geus capek, saya geus capek yang kapanggih jeung si Ujang eta. Karunya alatnya lebaran kieu eueuh dinya. Heeh, masih bisi nyangkana ke naon-naon teh teh si budak tah. Itu Bisa ini urang ka hareup ah ayo. Dia ngomong naon ya? Iya jeung si Ujang. Baju aja ya mah. Oh. Oh. Oh, bisa tuh ayo. Alhamdulillah ya ini mah pencau ya. Aduh, aing pas naon bae ya pencau. Pas nu di Ragunan je na. Ieu mah. Tuh. Makanan cewek ya mah. Woi, Le. Karunya dia mah, Le. Karunya. Karunya karunya Asia teu nyaran baju ku aing kunaon mawa buntelan kentut. Karunya main mah bego. Nang awalna. Aduh, ieu mah. Pas kieu mah beak teu rasana. Kecewa lagi. Apa? Tulin gel, cek aing ge kos kieu mah ngabeakeun sia mah. Lain mau baju, lain mau naon, ieu mau kos kieu pan ka aing. Tungtungna mah, aduh, aing ge bereaneun. Boro-boro mah kudu ku aing kudu dibere. Naon dibere cangkang daek. Bere le atuh hiji mah dia siku klip-klip teuing atuh batur karunya le. Panehan alona batur ti. Ieu mana lembur mana tadi yang poho eta. Manehna Paneglang jauh jasa. Paneglang. Nyaran ka dieu ka tipar buset. Naon si Ujang, si Ujang. Teu nyaho aing teh si Ujang saha. Asa aya memori heutik ya ka aing ya. Karasa ya ke batin aing ya. Terus abang hayangna kumaha ya? Urang mah hayang minta bantuan ieu pangsiarkeun maksudna bantuankeun ieu urang geus tisuk. Nyaran bolak-balik nanya ka dieu ka dieu ulah nyaho. Sugan abang nyaho. Nyaho bae sih urang mah. Naon sih urang mun teu nyaho. Tapi asal aya kieu na yo. Kieu. Nyaho meureun zaman ayeuna. Oh. Mun eueuh duitna moal lancar naon ge. Gitu. Aku udah main lagi, ya lapar. Ikut tega amat sih. Picenkeun. Udah jalan. Coba kumaha ciri-cirina ulah yang lah ya. Ya jelema ieu aya pitak di hulu, mulut labu, ini beredar ku baturana pendeki. Oh geus, tenang tenang eta mah. Inget nama inget lah urang. Bantuan kan ya. Oh, Terus kumaha ya? kayak orang nyen panpet lah. Pengumuman orang hilang itu we dalam 20 tahun. Ih, 20 tahun. Ih, le atuh 20 tahun teu kapanggih-panggih. Teu kapanggih-panggih. Nggak geus, oh. Insya Allah kapanggih. Nungguin bae di dieu nya, jagaan posnya. Oh, kan Pos urang. Minta cau. Ini orang ya. Ih, bere le. Aing di nang mere dibere deui. Atuh kajeun deh sih. Karunya ulah. Karunya nya. Karunya lah. Karunya. Batur. Ulah yang dibere karena karunya, tapi urang mah ikhlas ya. Minta karunya dinya mah urang minta karunya. Beneran. Urang minta karunya, ikhlas tapi mere. Nuhun ieu batu urang nungguan Oh, geus tangguhan di dieu nya. Ulah kebal-kebal atuh. Oh, Oh, geus tangguhan lah nya dinya nya. geus urang yang ka mana deui ya, Gel? Bingung nih Le, ya. le. Bisa loba amat le. Nah. Dan wis. Wis. Oh. Cabutan tuh Gel. Geus di dieu lan. Ka mana Itu. teh? Le, pan si aya pitakan sih le ieu. Gede amat sih le. Iya, ku terletik aing di ayunan. Kunaon tuh? Mato kena tihang. Ustaz, tidak apa sih? Ih, loba dia le ieu mah. Kudu make gunting rumput di mana? Yuh, tahu di bawah itu aing tadi. Ih, tolong. Monyet beureunan aing. Geus lah. Ih, tuh. Set. Lin. Eta nurun sama ayo. Ih, Wis. Pas bulu jembut wae. Wis. Wajar bae lah aing. Geus 33 tahun ieu. Itu geus geura soalna manggih. Si Ujang. Kemana bawa deui? Nyaraan Ini lagi ya nasi ya. Kemarin dia urang nyaran lah aing lah. Wis ya tadi tuh nyaran es kek make minuman. Tadi tuh aing ngedeng di dia capek yo aing. Nah, kemana tuh ke warung? Oh, nggak tadi tuh geura nyaran. Aing naon lah tuh ke warung teh. Oh. Aing di dia nya. Asana si Tile ieu anu disian ku si A tadi. Aya pitakan si eta. Bebeja bae pokona mah. Wih, ah ah. Kurang geus kapanggih teh jelema mana? Jelema mana geus kapanggih kurang. Di mana? Eta dirinya tah, dirinya jelema mana pitak panlin. Iya, iya ayo urut mantau. Geus aya pokona mah ge cek heula ge, cek heula bisi lain tuh. Ah, geura geura. Es bae. Oleh-oleh, oleh-oleh. Iya, bawa ya, bawa ya, bawa ya, oleh-oleh itu tuh. Bisi geura geura bisi jelema mana eueuh. Geura ih. Mana? Yo. Tah, tah anjing tah, tah. Oh, oh. Tah, pitak Oh, oh. tah. Kos lain teh pitakna Ieu yeuh. mah alo ieu mah bener. Oh, Si Ujang nih, si Ujang nih. Tuh. Ieu notok ieu si Ujang nih. Ujang. Ih, si Tile yeuh. Coba bae ge, tanyakeun ge. Bener ieu, alo ah ieu, bener. Bauna kos kieu teu berubah, bau minyak letik. Astagfirullah, si Tile bau bae nya. Padahal ku lima bae eta si Tile. Ai si pantesan bau minyak letik ya. Ih, kurang hudangkeun ya nya, dihudangkeun kurang ya. Woi, leh, leh. Oh, si oge. Ayo es bae. Ada sih, mana bebenang anak? Yo yo yo. Aduh, naon dihandap na mulung ya wah. Ampun. Eh. Ampun aing mah. Yang. Aing. Ya, bantuan kelima bae le, make minyak keletik korehan. Oh. Ih, Naon sih? Eta cek manehna ge sia alona cenah Ini kita. kawan, Jan. Ih, Om saha ye? Om, Oh, ih ngarasa ieu coba. Om Tony, Jan. Om Tony. Oh, Om Tony. Om mau baju, Jan. Baju mantep sia le. Pakai tuh, pakai. Pakai, pakai, pakai. Dan mandi. Tumis langsung, langsung. Pakai, bilang, pakai. Oke. Mana sia le, boga baju sia le. Ini Om, Om. Aduh. Warna hejo di sama le mantap. Warna hejo. Ya salam. Allahu Akbar. Doain diberi baju yuk. Om, Om tuh Jangan-jangan. Ih, si le. Om tuh mau baju, Jan, henteu. Untuk kapanggih cek panggih diberi bajuna kos kieu maksudna kumaha ya Om? Om tuh mau baju kos ieu, henteu, Jan, henteu. Jadi ge dihormati urang teh make baju kos kieu ge ieu make baju kos ieu mah aduh. Le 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 hargaan bele geus hargaan pakai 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 geus pakai pakai kena. Itu, itu. Alat sih. Aduh. Iya, sana ketuker ya. Embung lah embung make lah. Ketuker jeung linmas di dia inget tuh. Operasional meunang meureun teuing lembur. Tadi kepanggil di pos di deket kuburan teh ya. Oh, iya budak budak. Caleg, lima salah sih le. Tapi teu nyaho ye, baju kos mah badeg pan ye. Tah, aya ngaranna tah. Tah ngaranna tah. Aryo M, berarti Muhammad Aryo. Oyag 0203. Euy. Waduh, deket Imam Mitoha ya mah. Inget Aduh, tuh. kacau ieu mah. Ieu masih Aryo ieu mah ya. Ya Om yo. Anu bagus dan bawa ke om bagus, jeung Ujang mah bagus. Ya. Nang si Ujang, kena leungit. Ayo, nah. Ayo di sini. Ieu baju yang dibawa ke om ya, Jang. Iya. Tapi si bagusnya ya. Ah, siap. Udah, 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 udah. Iya, coba aja. Paling-paling bahas. Ayo. Pakai dah. Udah, iya. Ayo minta baju, minta baju. Gel, jalan gel. Apa? Hapus ya. Asik, asik. Orang gak ada banget sih, dah. Woi, dah. Awas ya kalau kepanggil. Cek bos si bangsia. Ngajaga lembur. Ngagarap, aduh, ku batur. Action. Jaga desa bae lembur. Boleh juga gajinya kayak kasih tilepan. Action. Jaga lembur bae. Tuh, iya, naon? Songean. Lu mah goblok. Udah lembur, zaman lembur. Action. Aduh, bantuan deh ieu mah. Action. Iya bener ya. Di bangunan kos kieu bae tengik. Cek minyak keletik. Action. Aduh, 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 aduh. Aku jualan macam-macam.